Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi washabbihi ajmain. Para ibu, para bapak anu hadir di dieu simabi ngadat dina ieu tempat aya sanes bade memeriahkeun hari kemerdekaan Republik Indonesia abi tercinta. Sareng ibu bapak sadayana. Kugituna dina ieu danget teh panginten bakal aya lomba qasidah atanapi tagoni. Aku abi di SD Karyasari sareng di SD SD itu SD Cadas Ngampar abi bade nakolan ieu di dieu ulos. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka panitia anu nyelenggarakeun ieu acara ka bapakku serta jajaranana dugi ka handap di luhur teh dugi ka handap atur nuhun parantos aya lomba sagala rupi di dieu poli main bola siku gatrik sareng sajabina anu dipimpin ku Bapak Budi Bapak Budi Guruwati panginten sakitu ngahaturkeun nuhun ka sadayana panyanggolong kana waktu abi ieu engke bade ngerjakeun PR ti paropik gaduh tamih engke ku abi dikerjakeun jeung bapak di ditu. Lagu anu kahiji panginten bade dikapayunkeun ku si Ahmad si Ahmad mana si Ahmad Ahmad kah dia? Eta lagu? Wah, lagu? Aku bisa eta apa lagu? Lagu? Abi apa nggak lagu lah? Itu si Wah, itu si Waniyah mendekat ke Abi belum. Bejakun kau mangke pangijung si Waniyah, tu masih cicis tu. Waniyah, wago jim, ayo wago jim. Pamugi sareng pamuda-mudaan di anggota desa di atasan sampai ke bawahan nanti aya anu korup. Alhamdulillah. Di bawahan ugi ke atasan nanti aya anu korup. Si pamugi sareng pamuda-mudaan. Urang lajengkeun ka judul lagu nya eta korupsi. Lagu Algabret, naon?